Carita Jagong Jambu Monyet jeung Kuda. Ih, meni euweuh ka era maneh mah jambu monyet. Nah, kunaon kitu Jagong? Eta coba siki hiji oge meni ditembong-tembong, sombong pisan jambu monyet mah. Eh, daripada maneh awak di bulan sababaraha lapis, ari bulu kemana-mana. Heeh, ngerakeun. Daripada maneh kuda. Nah, kunaon kitu Jagong? Suku kabeh di sapatuan, ari awak bulucunan. Dari Telkomsel. Benang sia bangsa teh paingan kalapa aing teh leungit bae da ku sia bajing lungcat sia. Pada abi mah bade sanes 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 bade maling, Pak. Pak Haji sanes bade maling kalapa abdi Ah, mah. sia sok loba alasan, apan sidik katingali ku urang maneh teh keur naek. Nya abdi mah naek teh sanes da sanes bade maling kalapa, Bapak. Ari geus rek naon atuh sia betataikan kana tangga kalapa batur. Aduh, punten Pak Haji, punten pisan. Da abdi mah bade eta Pak Haji, bade milari jalan ka langit. Dari Telkomsel. Mas, maaf, kalau Jalan Marta di mana dinata ya? Oh, kalau mau ke Jalan Marta di mana? Naik angkot jurusan Bineng aja nong. Dari Telkomsel. Pasihan Pak, abdi jami lolong, teu tiasa ningali, tacan tuang Pak, pasihan artosna Pak, didoakeun ku abdi sing beunghar. Ya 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 duitna ya ya ya. Ya. Aduh, Pak, ieu mah artos teh palsu Pak. Nah, make jeung apal, make jeung palsu sagala ieu duit. Apanan maneh teh lolong? Meletet sakedik Bapak, abdi bener. Dari Telkomsel. Ki, nah kehampangan teh beri jeung berat-berat brot segala. Nah, ari ujang, hujan oge apanan sok dibarengan ku dordar gelap. Dari Telkomsel. Lamun aya nu beres dahar, terus ngaberesan piring ngabaris rapi, eta mah pasti orang Rusia. Tah, lamun anu geus dahar nya, terus meresan piring ngajejer ka luhur. Sendok jeung garpuhna disilang-silangkeun, asbak beresih. Tah eta mah pasti urang Jerman. Mun perabotan di meja makan seperti piring, sendok, asbak nepi ka wadah tisu acak-acakan sanggeus beres dahar, eta mah pasti orang Amerika. Tah, amun perabotan seperti piring, sendok, asbak jeung wadah tisuna arareuweuh sanggeus beres dahar, eta mah pasti ku urang Indonesia. Dari Telkomsel. Jack, Hei, coba mun si Cecep aya di dieu euy. Urang duaan pasti moal hese teuing mindahkeun ieu lemari. Cek saha si Cecep teu nulungan? Apan manehna ge keur mantuan urang? Mantuan naon ari maneh, Jack? Memangna manehna teh di mana gitu ayeuna? Apanan di jero ieu lomari nahan gantungan baju bisi maruragan. Dari Telkomsel. Woi, ngetem teh lila teuing atuh pir. Eh, Bapak bade angkat ka mana? Nya teh nyaho kitu kuring teh rek ka Bogor. Har ari Bapak pan ieu teh nembe pisan ti Bogor, malihan ayeuna tos di garasi. Oh, garasi? Dari Telkomsel. Jack, Woi. Eta mah euy kamari basa moro di leuweung sancang. Kuring diudag bagong. Geus gede. Waduh. Allah sihungna pararajang. Eta bagong udah kuring. Kuring lompat lah saterkebek. Heeh. Ngebretek tuh urang teh lompat. Nah, terus? Nah, geus rada jauh eta bagong teh nambru tisoledat ku cai. Bener euy, maneh mah jagoan. Mun kuring mah geus ngihan maneh. Diudag-udag bagong pikasinan gitu mah. Eh, justru eta bagong teh bisa tisoledat oge apanan nincak cikih dewek. Dari Telkomsel. Terus, terus, Pak, ya, terus, terus. Terus. Ya, sakedik terus, Pak. Pak, terus. Nah, di bapak di kita mundur teh kalau melong terus. Eh, ari markiran teh kudu cocorokan kitu atuh. Nih mundur-mundur we. Da lamun mobil kuring nabrak kana tembok mah pasti eureun geus teu kudu mundur-munduran. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangegan. Mangga wae Bapak upami bade naik mangga mung kedah mayar 500.000 Bapak. Upami Bapak protes, Bapak mayar 500.000 deui ka abi. Upami Bapak nyeros di kapal, Bapak didenda 1 juta ku abi. Kumaha bade Bapak? Mangga atuh kitu mah. Ayo Jang, urang naik Jang. Tah Pak, ayeuna mah tos dihandap. Teu nanaon bade nyares oge Bapak mangga. Ari Bapak bade nyarios naon, Bapak? Muhun, kita tadi oge bade nyarios ngan sieun didenda abi teh. Bade nyarios naon atuh ari Bapak? Eta bade nyarioskeun pun anak ragrag. Dari Telkomsel. Anak-anak, Iya, Bu. Dengekeun ku maraneh kabeh. Ibu bener-bener teu ngarti. Naha maraneh teh barodo-barodo teuing. Ulangan panggedena ngan peunteun tilu. Anu ngarasa bodoh nangtung. Sakali deui cek ibu anu ngarasa bodoh nangtung. Tah kitu Udin alus. Tah tadi ibu nitah nangtung euweuh nu nangtung. Tapi ibu rek nanya, kunaon kamu bet nangtung? Ibu, abi mah karunya we ka ibu. Abi mah ngan saukur ngiringan maturan ibu we nangtung. Maksud mana ibu bodoh, Udin? Dari Telkomsel. Duh Gusti, upami anjeunna jodoh kuring, caketkeun Gusti. Namun upami sanes jodoh abdi, sing dijodohkeun. Upami anjeunna henteu ngajodoh sareng abdi, nyajantenkeun abdi sareng anjeunna jodoh atuh Gusti. Upami anjeunna sanes jodoh abdi mah, tong dugi anjeunna kenging jodoh nu sanes iwa abdi. Duh Gusti, lamun teu anjeunna teu tiasa dijodohkeun sareng abdi, tong dugikeun anjeunna kenging jodoh nu sanes Gusti. Keun we anjeunna jodoh sareng abdi. Duh Gusti, upami anjeunna jodoh sareng nu sanes, pisahkeun sareng teras jodohkeun sareng abdi. Saupamina anjeunna tetep jodoh ka nu sanes, wios nu sanes pendak sareng jodoh nu sanes deui Gusti. Sareng teras jodohkeun deui we anjeunna sareng abdi Gusti. Amin. Dari Telkomsel. Udin, kunaon maneh ngajanteng di hareupeun imah sorangan? Pan tadi memeh emak indit ka pasar, maneh teh jeung si bapak. Ayeuna si bapak ka mana, Din? Itu nuju di pengker, Mak. Keur naon? Nuju ngadu kaleci. Astagfirullah. Nah, bapak si lain teh teu era ku umur kitu. Kolot-kolot ngadu kaleci. Bener-bener teu uyahan. Ngadu kalecina jeung saha kitu, Din? Sareng aki, Mak, tuh di pengker. Dari Telkomsel. Kumaha maneh bisa paeh? Urang teh paeh katiisan. Kumaha bisa katiisan kitu euy? Sebenarna uing teh dikunci di nu jero kulkas. Mimiti mah ngan baal, terus lila-lila awak uing teh teu bisa diusikeun. Terus dunya teh jadi poek, tapi urang ngarasa syukur paeh ge teu pati nyeri. Ih, karunya pisan manehnya. Mun maneh kumaha paehna? Uing mah kaserang jantung euy, stroke tea. Nah kumaha kitu caritana? Sabenerna uing margo pamajikan uing keur salingkuh. Hiji poe uing balik rada gancang. Terus ningali aya sepatu jeung celana batur. Uing apa pamajikan uing keur salingkuh? Uing teang ka kamar ngan aya pamajikan sorangan. Teang ka kamar mandi euweuh sasaha. Kaloteng euweuh sasaha. Di gudang oge kosong. Di kolong kasur kosong oge. Tungtungna uing teh kacapean, terus teh kaserang jantung uing teh. Nyeri pisan euy, nya paeh we uing teh. Aduh, nah ari maneh bloon-bloon teuing. Kunaon kitu? Kunaon teh neangan ke jero kulkas? Mun maneh neangan ke jero kulkas, urang duaan masih bisa hirup ayeuna. Bloon, bloon maneh mah. Dari Telkomsel. Jack, Jack, Jack. Naon naon nih? Ka dieu geura Jack. Aya naon aya naon? Bayangkeun nya, Heuh. dewek mah gara-gara dihudangkeun ku pamajikan isuk-isuk. Eh, pamajikan teh langsung minta pisah. Ah, banyak. Bener minta pisah. Isuk-isuk teh urang teh dihudangkeun ku pamajikan nya. Terus pamajikan teh ngadat. Emang maneh keur sare di mana kitu? Di kamar si Karsi, pembantu dewek. Dari Telkomsel. Din ka dieu Din. Naon Juhro? Maneh bisa tuh nyieun kalimah make kecap paralun. Paralun? Oh bisa tuh. Ah nu bener. Bener? Cing sok urang hayang nyaho. Kieu nya, naon paralun nya? Paralun. Ayeuna sadayana ledang di kota Bandung dikocorkeunana teh nganggo paralun. Lain atuh Din, eta mah paralon. Dari Telkomsel. Percuma anjeun mah ngendog teh meuni laleutik. Huyuh. Naon atuh? Tah contohan atuh kuring ngendog mah kudu badag kieu ye. Nah, dina segi ekonomi mah kuring teh leuwih punjul. Endog kuring mah bisa dijual 1000. Ari endog anjeun mah puyuh ngan saukur 100 perak. Jadi sabaraha bedana jeung harga endog kuring jeung endog anjeun teh? Nya 800 perak atuh. Tah, kuring mah panghaream-hareamna migawe pagawean picalakaeun. Ari maksud anjeun? Nya, sabenerna mah kuring ge bisa ngendog anu segede-gede endog anjeun. Ngan kuring mah haroream. Naha bet haroream? Nya hoream atuh. Pira ge ngudag duit 800 perak. Ari heug kudu jebol bujur mah embung. Dari Telkomsel. Iya, iya. Ya coba geura dina koran. Aya berita aheng aki. Nah aya naon atuh incu ici. Iya ki tingali. Aya jalma ragrak di tingkat 3 tapi salamet ki. Bener-bener jagoan ya ki. Ah eta mah teh sabaraha ci. Aki mah nya tah zaman keur ngora pernah ragrak tina tingkat 7. Wah, aki hebat pisan. Tanda naon ki? Henteu, ngan cingir leungeun anu katuhu aki tah misalnya hungkul. Ah, terus anu lainna kumaha ki? Parotong remuk. Dari Telkomsel. Wawalek sia. Teu neuleuh aing di tukang. Make eureun ngadadak sagala. Bisa teu sia nyupiran mobil teh? Tuh tingali mobil urang jadi rusak gara-gara didinya ngarem ngadadak. Ye, keheulaanan, Pak. Bapak nu geus nabrak di tukang. Terus ayeuna nah bet make adat-adatan sagala, Pak. Pantes aing ngambek atuh ka didinya. Sabab maneh teh geus eureun ngadadak nyaho. Kuring mah teu salah, Pak. Yeuh, dengekeun. Kuring mah geus nepi ka garasi kuring, naha bapak bet nuturkeun abi ha? Sugan teh lain garasi. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Punten, Pak. Mangga, mangga. Dupi anu dimaksad flu burung teh naon, Pak? Saya pisan tah patarosan teh. Apan ayeuna teh nuju rame nya, Pak, perkara flu burung teh? Leres tah. Anu dimaksud flu burung teh nya upami bapak sareng sadayana di dieu kagungan manuk atawa tanda-tanda sok bersin wae, terus awakna ngahodhot jeung siga nu katirisan sarta liang irungna kaluar cai, tah anu kitu teh disebat flu burung. Dupi ngalandonganna kunaon, Pak? Oh, eta mah gampil pisan atuh. Pasihan we aspirin, dijamin eta manuk bakal damang tina fluna. Oh, gitu, Pak. Ari anu dimaksud sapi gila naon, Pak? Cobi abdi pasihan penjelasan anu eces, Pak. Mangga, mangga, mangga. Panyakit sapi gila teh aya ciri-cirina. Tingali we, upami aya sapi anu leumpang di jalan raya, dina kaayaan caludih teu puguh nu dijugjug. Tah terus eta sapi teh surengan serenge jeung ngomong sorangan. Tah eta teh bisa nyerikeun yen eta teh katerap panyakit sapi gila. Dari Telkomsel. Pelayan, kumaha ieu teh? Manya dina sop aya laleur paeh? Mending atuh Pak dina sop mah laleur hungkul. Komo dina roti mah aya cucunguk. Dari Telkomsel. Cek cek cek. Naon ieu aya naon? Ari maneh geus ngajaran nempo pamajikan Stevie Wonder can? Acan? Naon gitu? Heuh sarua we atuh. Sarua kumaha maksudna? Nya sarua we jeung Stevie Wonder. Apanan Stevie Wonder ge can pernah ningali pamajikanana. Dari Telkomsel. Nil, naon? Adil, maneh pernah ngadenge dongeng Stevie Wonder hayang dawegan teh di Hawaii? Acan, nah kumaha eta dongengna tah? Heueuh cenah Stevie Wonder teh hayang nginum cai dawegan. Terus nitah gaedna naek kana tangkal kalapa. Ari geus kitu? Eta mah barang ngadenge aya nu ngagebut heuh. Stevie Wonder teh langsung nyarita. Geus cenah hiji ge cukup. Naon anehna eta dongeng teh? Aneh nama palebah nu ngagebut eta. Apa nu ngagebut eta teh lain kalapa, tapi gaetna ti soledat terus ti bebet. Dari Telkomsel. Aduh, hapunten pisan. Ieu mah pasti kesalahan sim kuring. Tenang Neng, kuring nu salah, sanes Neng nu salah mah. Kuring ngahaja ngantosan Neng nabrak mobil abdi. Hah? Terus naon maksudna? Iya Neng, supados tiasa kenalan sareng Neng. Dari Telkomsel. Oke, Anjeun nyaho naon sato musuhna beurit? Ucing. Oke. Sabaraha hiji tah panon ucing teh? Nya aya dua atuh, Dok. Alus. Ari ceulina sabaraha tah? Sarua dua. Tah tah ari sukuna sabaraha hiji coba? Aya opat. Aha. Ucing teh buntutan teu? Nya buntutan atuh, Dok. Ari dokter seumur hidup can pernah ningali ucing. Nah ka aing teh meni kabina-bina teuing. Jauh-jauh asup ke rumah sakit jiwa ngadu ditanya ucing. Eh dokter. Dari Telkomsel. Mangi sabaraha jeruk sakilona, Mang? Mirah, Neng, mung 5.000. Naon 5.000? Geus we 8.000 lah. Ah, alim, Neng, sok we atuh lah kieu we 4.000 atuh. Ah, mun 10.000 mah daek, Mang. Aduh, sok we atuh lah 2.000 tah dibikeun ku Mang tah. Teu geus kieu we, Mang. Pasna 15.000 we nya. Kajian gelut ah aing mah daripada sakitu mah. Geus atuh tah 1.500. Dari Telkomsel. Saderek sadayana di handap ieu tip supados handphonena awet. Kahiji, kade ulah muka casing HP ku bor atawa ku linggis. Dua, upami nuju mencet keypad, ulah kade cobi-cobi, mencetna nganggo palu. Katilu, tong sekali-kali ngagentos betul HP ku aki atanapi strum listrik langsung ti PLN. Bisi nyetrum. Kaopat, upami nuju charger HP tong lami-lami teuing. Misalna, ngacharger 2 tahun. Kalima, kade upami nuju nelpon tong wani-wani bari murageun maneh tina gawe. Kagenep, upami nuju kesel tong cobi-cobi metrek HP ku batu. Anu katujuh, tong ngagentos kartu dina lebet HP ku kartu tanda penduduk. Insya Allah moal. Tips eta insya Allah HP saderek awet. Dari Telkomsel. Jack, Jack. Naon nih? Aduh. Apa teu bedana Leonardo DiCaprio jeung Rhoma Irama? Teu apal euy. Sok heula jawab heula saeutik atuh. Kela kela kela. Sarua ya godegan. Lain ah. Ah, sarua artis. Taluk? Can. Kela hiji deui berarti sarua jelema. Ah, lain kan bedana ya ge. Geus lah nya jawab kurang heuh. Lah, bae lah. Ari Leonardo DiCaprio mah Titanic, heuh. Ari Rhoma Irama mah Titasik. Dari Telkomsel. Bapak tos sabaraha tahun Bapak janten tiasa icalan kieu, Pak? Oh, aya walasan tahun. Ari artos ladang icalan ieu sok dikempalkeun di mana, Pak? Alhamdulillah ari dikempal-kempal mah artos alit ge tiasa janten ageng. Nya tos aya we nu tiasa dipeserkeun ka lembur, meser sawah, meser balong. Aya we ieu motor si Kukut hiji. Oh, kitu sae atuh, Pak nya. Muhun. Sabaraha urang Bapak kagungan putra? Aya tilu. Di mana ayeuna? Alhamdulillah tilu anana oge di paguron luhur, anu cikal di ITB, anu panengah di Unpad, ari nu bungsu mah di UPI. Eta teh karuliah, Pak? Ah, sanes, sanes karuliah. Sami we sareng Bapak icalan di kampus. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangehan. Bener-bener euy maneh mah wanian. Wanian kumaha maksudna? Heeh. Tadi jam 3 peuting kuring ningali maneh keur hulang jentul di tepas imah. Sia mun dewek wanian mah dewek pasti geus ngetrok panto imah. Mento pamajikan kuring pikeun mukakeun panto. Dari Telkomsel. Sok ayeuna mah ngarumpul sadayana. Tos ngempel, Pak. Ieu sadaya palakutra Bapak tos ngempel di dieu nya. Bapak mah ngan hayang wasiatan anu manungtung. Sok atuh sok Bapak ayeuna wakcakeun cing jentre. Ayeuna ku abdi didangukeun cara sapala putra, Pak. Sok Bapak bade wasiat naon? Muhun kieu perkara imah nu dianta baru, Jang. Bumi nu dianta baru. Ari kitu naon, Pak? Kade ulah dijual. Tong diical. Nah, tong diical, Pak. Nya heueuh tong dijual. Apanan eta imah teh anu batur, urang mah ngan sakadar ngontrak. Dari Telkomsel. Udin, Mohon, Mak. Ieu kasep bagernya pangmeserkeun mamah sangu di warung Tegalnya kasepnya. Mohon, antosan nya, Mak. 2 jam kemudian. Assalamualaikum. Ieu sareng. Udin, ari maneh di mana? Meuli sangu lila-lila teuing. Ulinnya. Henteu, Bu. Sumpah, abi mah ameng teu ameng ka mana. Abi teh nuju di jalan, Bu. Meser sangu ka warung Tegal. Ieu ge nembe dugi di Cirebon, naik bus. Paling enjing, Bu. Oh, uina ka bumi nyedak sanguna mah. Dari Telkomsel. Anjeun mah kaasup makhluk anu gede untung, orai. Emang kumaha kitu, Sebra? Nya sok we ayeuna mah tingalinya dina nyang hareupan lebaran. Apan geus sidik, geus bisa ganti baju. Ninggang di kuring, geus aya 5 taunna cicing di ieu kebon binatang. Angger we unggal-unggal lebaran teh make baju bodas salur hideung. Eta keneh, eta keneh. Dari Telkomsel. Anak-anak, Iya, Bu Guru. Ibu bade nerangkeun bahayana minuman keras keur awak urang. Tah, tingalinya. Dina cai mah cacing bisa hirup. Tapi cik tingali ayeuna. Ku ibu cacingna pindahkeun ye kanu minuman keras. Tuh, tingali. Cacingna paeh kan? Muhun, Bu Guru. Tah, lamun kitu, cobi Udin. Jieun kesimpulan tinu praktek bieu kumaha, sayang? Ah, eta mah kieu, Bu. Jadi anu sok nginum minuman keras teh bakal bebas tina cacingan, Bu. Dari Telkomsel. Ici, pika sebeleun ah maneh mah. Nah, mana datang-datang ujuk ngomong-ngomong sebeleun. Oh, ari didinya nginjemkeun film ka Udin ningan gambarna eueuh nanaonan. Nah, emang kemarin nginjem CD naon anu judulna naon kitu, Din? Oh, kela. Tuh ayo judulna tah bacaanna teh CD cleaner. Dari Telkomsel. Joro, joro. Hei, kadieu gara. Naon? Mana apa tuh? Panjangna ITB? Nyaho atuh urang mah. Naon eta? Institut Teknologi Bandung. Heeh, bisaan euy. Urang rek nanya ka maneh, Din. Nanya naon? Maneh nyaho teh singkatan BMW naon? Apa urang BMW mah? Naon, cing? Di Institut Teknologi Bandung. Dari Telkomsel. Udin? Naon, Mak? Kunaon ari maneh? Ari kipas diantepkeun, ari sirah gudak gideg. Eh, tong salah, Mak, ieu mah. Apanan kipas teh mah? Jadi kapaksa sirah nu Udin anu digideg-gideg. Nangan angin serangan, bisi gancang rusak mah rebar kipasna. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangehan. Pokona mah mama hayang kuliah deui. Piraku babaturan arisan mama sarjana kabeh. Ari mama teu kuliah, kan isin atuh, Pa. Nya sok we ari rek kuliah mah da teu masalah ari biaya mah. Aduh, nuhun pisan atuh, Pa. Enjing abi bade daftar kuliah ka Unpad nya, Pa, nya. Kela kela, Bu. Sabenerna aya sih masalahna ngan hiji. Ah, ari masalah hiji mah bae we atuh. Da babari atuh Bapak eta mah. Nya babari sih babari, tapi Nya syukur we atuh ari babari mah. Emang masalahna naon kitu, Bapak? Masalah nama Ibu, ari Ibu teh kan lulusan SD, bisa henteu kuliah gitu. Dari Telkomsel. Berit, berit. Mana nyaho teh berit? Urang mah amun manggih jeung perangkat beritnya perangkat tanu ngaranna teh sentek ta. Urang mah sok dijieun ulin da diajeleng-ajelengan. Jagoan urang mah. Komo urang mah mun aya racun beurit sok dijieun makan malam jeung sarapan pagi teu karacunan urang mah. Mana rek ka mana? Ke heula atuh. Kan maneh can ngobrol. Jago maneh teh naon? Sorry, saya mah rek kencan jeung Ucing. Dari Telkomsel. Oneng, Iya, Pak. Kunaon maneh teu meresan ruangan Bu Devi? Meuni pabalatak kitu. Ini Pak, tadi teh abdi di piwarang heula motokopi ku Pak Prima. Ah, pokokna mah tong loba alasan. Ayeuna maneh dipanggil Bu Devi. Alim ah, Pak. Nah, kunaon kitu? Nami abdi mah Dani, sanes Bu Devi, Bapak. Dari Telkomsel. Kumaha carana ye ngabedakeun duit 50.000 nu palsu jeung nu asli? Gampang atuh eta mah, diraba, dilihat, diterawang. Salah, eta mah nu resmi. Nah, terus kumaha atuh carana? Carana gampang. Kahiji, eta duit dilipet jadi opat bagian anu simetris. Nu kadua, takol eta duit ku palu. Anu katilu, buka deui lipetanana duit teh. Tah, lamun candina parotong jeung kopeahna I Gusti Ngurah Raina murag, berarti eta duit palsu. Dari Telkomsel. Bapak, bapak, Udin hayang kelenci, Pak. Oh, hayang kelenci? Kela atuh, Cik, kurang pangmeulikeun ku bapak nu alusnya. Cik. Cik, Udin, hayang nu mana? Nu hejo, nu koneng atau nu belang? Tuh, sadayana ge buluna sarae. Ah, nu mana we da orai abi mah teu ningali warnana. Nu penting mah wareg. Dari Telkomsel. Halo, dengan petugas pemadam kebakaran di sini, ada yang bisa saya bantu? Halo Pak, mau melaporkan kebakaran Pak. Aduh, di mana Pak ya? Sok sebutkan alamatnya Pak. Enggak Pak, enggak Pak. Alamatnya di Jalan Solo nomor 200 Pak. Oh, Jalan Solonya nomor 200. Kela, eta mah kantor pemadam kebakaran di dieu atuh eta mah. Mohon kantor Bapak nu kahuruan teh. Oh, kahuruannya. Kayak terus sekarang. Dari Telkomsel. Nah, ari maneh Jang, budak teh baong-baong teuing. Hayang naon atuh? Hayang motor ke si pangmeulikeun apanan? Hayang komputer tuh ngajugrug aya. Mobil kitu deui. Hayang naon deui atuh maneh teh? Sakola ngadon teu bener, rek jadi naon hirup teh? Pak, abi mah teu menta naon, ngan abi mah kesel hungkul. Kesel kuna naon atuh ari maneh teh? Kesel ku warisan, Pak. Nah, ari maneh, bapak hirup keneh geus ngomong-ngomong warisan. Dek ngadoakeun bapak paeh ya teh supaya menang warisan. Sanes Bapak, sanes warisan harta Bapak. Ampun paralun upami abi delek ka Bapak mah. Jadi warisan naon atuh? Nya eta Pak, abi teh keur kesel diwariskeun beungeut goreng. Patinnya Pak abinya. Dari Telkomsel. Dok, saya teh lamun sare sok ngalindur, sok kelempang bari sare. Tah, ieu kajadian teh geus 2 bulan, hampir tiap poe, Dok. Kumaha carana nya, Doknya? Ah, gampang. Kieu we ye. Teu kudu make obat. Bapak cukup mawa ieu kotak, terus awurkeun eusina. Saacan bapak kulem nya. Oh, gitu, Dok. Kira-kira manjur teh ieu teh obat teh? Dijamin manjur, Pak. Insya Allah Bapak moal sekali-kali deui lempang bari sare. Nah, naon kitu jerona ieu teh, Dok? Aku payung. Dari Telkomsel. Bade angkat ke mana, Kang? Kang, sumuhun. Nah, Akang terang abdi bade ka Jakarta ningan. Oh, Akang sami deui nya bade ka Surabaya. Muhun, Kang. Da abdi mah anak kadua ti nu 5 bersaudara. Oh gitu, gening damel teh di perusahaan Merpati. Saya atuh kitu mah nya. Muhun atuh kantenan. Da saur pun bapak oge, abdi mah sok ngala buah batur. Jadi we sok dicarekan ku tetangga gitu. Oh, gitu. Upami teu lepat mah kamari Persib mah kengeng 2-0 eta teh. Sanes 3-1. Kela Kang, nah kunaon eta jelema gigireun urang bet seserian nya? Siga nu budeg geus puguh urang mah keur ngarobrol nya. Ah, karunya nya maneh nu teu bisa ngadengekeun urang ngobrol, padahal urang mah kan puguh keur ngobrol. Mangga we Kang, ti payun Kang. Dari Telkomsel. Woi, turun, turun. Tong naik tiang listrik bisi labuh. Alim Dok ah, alim moal turun abdi mah ngeunaheun di dieu mah. Ayo turun, turun, turun. Mun teu turun, sok disuntik geura. Ayo turun. Mau apa? Komo bade disuntik mah alim. Da abdi mah teu gelo, Pak, sumpah teu gelo abdi mah waras. Nya sok atuh turun. Tah, amun alim turun, kapaksa ku saya ieu tiang listrik rek diragaji, dipotongna make silet. Ayo turun. Nya atuh Pak, abdi turunnya, tapi tong disuntik nya Pak nya. Dari Telkomsel. Yo, saya orang Amerika rek ngadu jajaten jeung orang Jepang jeung maneh orang Indonesia nya. Sok atuh buktikeun. Tah, tingali ieu nya, ieu duit koin ku urang rek dialungkeun, terus ku urang rek ditembak ti luhur keneh nya, tingalikeun ieu nya. Tuh, tingali koinna bolong kan di tengah-tengah. Jagoannya urang mah nya. Ah, gampang atuh ari kitu mah. Ye, kuring orang Jepang tingalikeun. Kuring mah rek make samurai. Ya, ya, ya. Tuh, tingali. Wah, bener eta tatangkalan sakitu gedena ngan saukur 3 kali sabetan. Bisa runtuh jagoan maneh orang Jepang euy. Cik, maneh orang Indonesia. Cik, gampang ada tinggalinya. Nah, tuh aya laleur heuh. Nya, tingali ya. Nya, terus rek dikumahakeun eta laleur? Ah, tingalikeun we. Kuringan saukur boga bedog si Cepot. Tingali ya. Ya, elah. Gening laleurna hirup keneh. Ah, tuh bisaeun orang Indonesia mah. Eh, pariksa heula atuh pake mikroskop. Yuk. Cik, orang tingali. Wah, bener euy. Jago. Jago kumaha? Nya tingali. Ngan saukur 2 sebetan eta laleur geus disunatan ku urang Indonesia. Dari Telkomsel. Emen, emen, emen. Naon euy? Naon bedana sato jeung Siti? Ah, bedana nya eta lah pasti geus apa jawabanana. Ah, buru tuh jawab. Tah, sebenarnya mah nya jawabanna teh loba. Ari Siti mah bisa nyieun soto, ari soto mah teu bisa nyieun Siti. Nu kadua naon? Tah, ari nu kadua mah ari soto mah mihna bodas. Ari Siti? Ari Siti mah mihna hideung. Dari Telkomsel. Aduh, aya nu katabrak euy. Wah, bahan berita bagus ya. Kumaha carana euy abus ka eta karumunan eta jelema teh? Kela kela kela. Kuring kan wartawan, kudu bisa boga akal. Kumaha nya? Ah, gampang atuh. Ngakukeun we bapana, pasti nyaringkir tah jelema nu keur ngumpul teh. Oh, heueuh nya euy. Bisaan maneh. Cik urang cobaan. Aduh punten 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 Bapak, Bapak Ibu punten punten punten. Abdi bapana nu katabrak ieu punten punten. Tuh kan benernya nyaringkir teh jelema. Beneran euy, maneh bisaan akalna euy. Pak, Mohon mohon Kang. Bapak teh leres bapana ieu nu katabrak? Leres leres Pak. Nah kumaha gitu? Siga nu reuwas. Puguh we Pak, da abdi mah reuwas, da nu katabrak teh anak monyet. Ari anjeun bapana mah syukur we aya nu ngurus jenazah monyet teh Pak. Mangga Pak. Dari Telkomsel. Emen, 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 ka dieu emen. Aya naon atuh maneh teh? Dieu geura. Oh, ulin boga tatarucingan da. Sok lah, orang bisa ngajawab. Oh, emping naon nu sok dipake ujian? Oh, buru. Emping naonnya euy? Taluk? Ah, lieur ah. Taluk? Heeh, taluk lah. Ah, bodoh. Emping sia 2B. Eh, dok enak hiji deui. Daun naon anu lucu sok aya dinu TV? Daun nata negara. Ah, terame ah. Daun no kasino Indro. Ah, beleguk ah. Dari Telkomsel. Udin. Naon emen? Cik, urang rek nanya, sato naon anu paling sehat-sehatna? Ah, apa tuh? Eta sato 4 sehat 5 sempurna. Salah tuh. Oh iya tuh. Sato-sato, aku sayang ibu. Eh, eta mah satu-satu atuh. Eh, maksa pisan. Sato naon atunya? Taluk ah? Taluk. Belalang kupu-kupu. Nah, siang makan nasi, kalau malam minum susu. Dari Telkomsel. Jang, lamun make calana nu ngepas cek manehnya ieu mah nya orat teu mun awewe. Nya orat atuh, sabab katingali citakan sukuna. Tah nu kitu teh sok ngundang. Nya bener lah. Tah ayeuna nu ngepas terus citak bentuk tubuhna tapi teu orat naonnya? Naon sok? Naonnya euy? Ah, da kabeh ge orat ah. Ah, aya nu teu orat sok jawab heula. Naon atuh lah? Heeh, sok anu ngepas tapi teu orat naon? Ah, lieur ah. Taluk? Teuing teh nyaho. Taluk? Heeh. Kaos kaki. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangehan. Oper ka dia oper. Eh, aing mah umpan saeutik atuh buru buru buru. Aing hop, hop, hop. Dasar nu gelo. Saha eta? Tong main bola di jero kapal atuh ribut ieu teh. Keluar, keluar, keluar. Ah, aing mah. Yuk keluar buru. Kamarana batur maneh? Kalaluar, Pak. Nah, kunaon? Pan saur bapak teu kenging main bola di jero kapal, janten main bola di luar, Pak. Nah, maneh teu milu keluar? Nya kan abdi mah pemain cadangan, Pak. Dari Telkomsel. Cik, pangmalikeun kata magrib. Birgam. Salah. Subuh atuh. Komo. Gamir. Nah, gamir. Heuh, sok we balikeun. Mah, dibalikeun Gam. Gam nya. Heeh. Ayeuna rib balikeun Bir. Jadi Gambir. Heueuh nya. Dari Telkomsel. Udin. Mohon, Pak. Ayeuna Bapak rek nanya, di mana konferensi AA Asia Afrika dilaksanakan? Di Bandung. Saha wae pesertana anu hadir? Aya Agim, aya Boxer, aya Atarmana, malihan taruangna oge dia Alaksana. Dari Telkomsel. Carita keluarga cacing. Pak, Naon? Tadi uing keur ulin di sisi balongnya, aya jelema nguseup. Ih, Nah, ari kitu make jeung ih kunaon kitu? Ih, sirahna buluan, bibirna buluan, luhureun panona buluan. Geus gandeng ah, keur dahar ngomongkeun jelema, geuleuh. Dari Telkomsel. Kela kela, iya aya naon, aya naon ieu teh? Aya naon, aya naon? Oh, lain aya naon aya naon. Ieu budak ieu ngalaglаг duit 100 perak. Kumaha nyokotna nya, Pak? Aduh. Aeh aeh, nah karohan teuing atuh. Meuni lebar kana duit 100 perak. Ye ku aing digantian 10.000. Dari Telkomsel. Elah, aya naon Pak itu Pak? Eta kareta nubruk munding. Nah mundingna kitu Pak anu ngalahangan dina rel. Ah henteu, kereta api na we ngudag-ngudag eta munding dugi ka sawah. Dari Telkomsel. Punten Pak, ari kareta nu ti Bandung ka Sukabumi teh jam sabaraha ada dongkapna? Jam 5 sore Jang. Oh, ari nu ti Sukabumi? Tah eta mah jam 10 liwat 10. Oh, ari anu ti dieu ka Bandung? Eta mah kareta hideung. Atuh eta mah subuh jam 5 da kareta eta mah ngan sakali miangna. Ari kitu Ujang rek ka mana? Ah henteu, eta we kuring rek mentas, kira-kirana kaburu moal nya. Dari Telkomsel. Mang hitutnya. Henteu Mang mah teu hitut. Kumaha kitu? Ah, si Bibi meureun. Henteu Din, Bibi ge henteu hitut. Da Udin oge teu hitut. Jurik meureun nu hitut mah nya. Naon da aing ge henteu teu hitut. Sok nyalakeun ka jurig ari naon teh. Dari Telkomsel. Yeuh dak, ari hidup teh kudu ngelmu pare. Gerak pare mah beuki eusi teh beuki tungkul. Oh, sapertos akinya. Nya seperti aki. Muhunnya sapertos aki, beuki sepuh teh, beuki bongkok kinya. Dari Telkomsel. Eta geuning mancing dina panci. Geus meunang kitu laukna. Manya ngusep dina panci menang lauk, ari nu gelo teh saha? Abdi atau dokter? Dasar dokter gelo. Heueuh, kitu aing teh dokter gelo. Dari Telkomsel. Mang, Mang. Ari kasarna pangambung abdi naon, Mang? Cucungik sia. Oh, eta. Eta tuh Mang, ta dina cucungik sia aya mehong. Dari Telkomsel. Cikan, Sujang, pan maneh teh geus dira resep kana manuk ye. Kumaha ngabedakeunana manuk jalu jeung manuk bikang? Ah, gampang atuh eta mah bah. Tinggal neangan we cacing jalu jeung cacing bikang. Terus dikumahakeun tah? Nya lamun geus aya cacing jalu jeung cacing bikang mah tinggal teundeun we. Engke oge dipacok ku manukna. Lamun manuk bikang pasti macok cacing anu jaluna. Lamun manuk anu jalu pasti macok cacing anu bikang. Tapi lamun ngabedakeun cacing jalu jeung cacing bikang kumaha carana? Tah eta mah lain urusan uing. Mangga we tanyakeun ka nu resep ngurus cacing. Dari Telkomsel. Duh, aya bule tuh dihareup ya. Sigana lumayan weh. Oh, maaf mister, bade ngangge becana, kan? What? Oh, kuat. Kamari ge salirana langkung ti mister, abdi kuat. Dari Telkomsel. Din, naon euy? Maneh teh lain bogoh ka si Neneng? Nya puguh atuh. Naon kitu? Heuh, tong daek lah ka si Neneng malah. Ah, tong daek kumaha? Ah, pokona mah tong daek lah, geus tong daek lah. Ih, nah kitu. Dewek bogoh. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangegar. Saha jenengan teh? Waska. Dupi alamat di mana? Di Wastu Kencana. Tah, pada melan naon? Wasrey. Panyawat? Wasir. Moal was-was kitu lalenong di dia? Wassalam we lah. Dari Telkomsel. Din, Udin. Naon, Mang? Eta ulah ulin di sisi jalan, Din. Bisi aya mobil. Ayo kasabet di. Henteu, Mang. Udin mah ulin lagi di tengah jalan dah. Dari Telkomsel. Barudak. Mohon, Pak. Bari ngadaguan hujan, ayeuna kahareup saurang-saurang bari nyanyikeun nya. Mohon. Sok, Udin heula kahareup. Din kahareup Din. Nyanyi. Abi. Nya. Bangun tidurku terus mancing, tidak lupa membawa cacing. Hup, hup. Jung, Udin, maneh balik teh heula. Dari Telkomsel. Sige naik angkot. Ayo Mang, ka Buah Batu. Yo. Kiri Mang, kiri, tadi dia. Hop. Ayo ongkosna Mang, angsulan. Di mana Jang? Di rerencangan Abi. Dari Telkomsel. Yo, dengekeun Bapak Uing mah jagoan sia. Bapak Uing mah polisi kan heuh, kamari oge nanggep teroris. Nya jagoan keneh Bapak Uing atuh kan tentara, kamari ge ngahukum mati teroris. Nya Pak jagoan Bapak Abi atuh. Da Bapak Abi mah teroris. Da ayeuna ge can katewak nya jagoan bapaknya. Dari Telkomsel. Emen, Naon euy? Dia gerak. Makanan apa yang bolong tengahnya? Donat. Benar. Sekarang anak apa yang bolong tengahnya? Anak hayam lain. Lain. Anak maneh meureun. Ah, si Emen mah terbalik ah. Anu bener mah anak donat. Dari Telkomsel. Nyaan nekatnya euy supir kebun binatang mah. Nah, terus kunaon gitu? Eta we caritana rek mindahkeun maung ti satengahan jalan kakarang ngeuh surat-surat mobilna katingaleun. Nah, terus kumaha? Heuh, rek balik deui kagok. Rek diteruskeun kuriak dicegat polisi. Mangkaning keur usum operasi cenah di jalan teh. Tapi da teu beakeun akal eta supir. Heeh. Maung anu di kandangna teh dipangku, sina diuk di hareup gigireun supir. Deuk, nekatnya eta supir. Nya nya atuh pasti nekat eta supir mah. Nya piraku we polisi wanian nilang ari nenjo maung mah. Mikir dua kali meureun. Salamet teh nya. Nya ari salamet we maung mah. Dari Telkomsel. Salpatu. Ah, ayo tukang sal sepatu euy. Salpatu. Ah, Udin rek dibenerkeun ah sepatu ah. Salpatu. Mang, mang, mang. Hop lah mang, hop. Aya naon? Iya mang, pangahakankeun sepatu mang. Lebok we ku sia. Ah, alim liat. Dari Telkomsel. Mang atuh. Repeh, repeh moal sia. Repeh, lamun teu repeh ya, ku mang diwolan samel geura biwirna. Ah, make sangu atuh mang, jeung eta gepuk. Dari Telkomsel. Wah, wah. Udin kamari dicarekan ku guru IPS segala wa. Nah, maka jeung dicarekan sagala, Din. Nya Udin teh hilap deui. Di mana tempat piramida teh? Tah, nu matak atuh ari neuneun teh kudu apal tempatna. Nari wa apal gitu piramida. Henteu. Dari Telkomsel. Aduh, hampura Mang, teka rem. Ah, teu nanaon Jang, ngan ieu kumaha urusanana ye. Peuyeum Mang nu sabelah teu bisa kajual. Da hancur ye kabeh. Sawios Mang, abi tanggung jawab. Sabaraha nu kudu digantianana Mang? Biasana mah satanggungan teh janten 50.000 mun dijual mah. Muhun atuh, da ieu sabelahnya nu rusakna, ku abi dibayar 25.000 panginten. Muhun lah, teu nanaon, ngan teu aya pamulangan duitna ye teh. Kumaha tuh? Kieu we atuh Mang, meh pasnya. Ayeuna mah peuyeum nu sabelahna halangkeun di tengah jalan. Urang tabrak deui ku abi, ngarah pas 50.000. Dari Telkomsel. Din, hebatnya orang Amerika mah geus bisa ka bulan. Nya nya atuh masih hebatan keneh. Tati Saleh atuh. Eh, Tati Saleh. Nah kumaha kitu? Nya ari urang Amerika mah kakara bisa nincak bulan. Tah ari Tati Saleh mah geus bisa ngabubui bulan. Dari Telkomsel. Upami saderek bade ngalamaung, tah ieu cara anu paling gampang teu kedah ditembak, cekap nyenak asem wae. Upami pendak sareng maung, palebah nuju nyengir bade ngegel, enggal wae. Waosna gosok ku asem, ke oge ngelel. Tos ngelel, kantun ditarik bae letahna. Insya Allah eta maung bakal eleh. Pami bade ngala gajah mah rada sesah, kedah aya cai sabaskom, teras, arak 2 botol, sareng sumpit paragi nuang mie sapasang. Carana, upami paratos kapenak rombongan gajah, kantun leueut wae eta arak dugi ka seep. Upami tos karaos mabok, kantun nyapitan wae eta gajah ku sumpit. Teras, lebetkeun wae kana baskom anu aya caian eta. Dari Telkomsel. Cik, Din, naon sababna ari dina upacara pembukaan atau peresmian para gegeden teh sok nakol heula goong 3 kali? Apa Udin? Nah, naon? Sabab lamun teu ditakol moal disada. Dari Telkomsel. Daniel, naon anjing? Tadi anjing, sia nyawa teu anjing, aing anjingnya 7 bulan kamari aing diberi anjing ku si Joni bedog anjing. Eta mah anjing, anjing halus anjing. Eta anjing teh ku aing dikukut anjing. Nepikeun kumaha dikukut? Nepi ka gedena anjing, eta anjing anakan anjing. Lucu si anjing, anak anjing eta teh anjing. Anjing eta mah ku aing anjing sok diadu-adukeun jeung anjing tetangga aing anjing. Tah nu menang goblok. Eh anjing, anjing tetangga aing eleh ku anjing anjing. Tah anjing aing teh atuh anjing. Kieu-kieu oge jago miara kana anjing mah anjing. Sok anjing bisi sia rek mangukutkeun anjing ka aing anjing. Anjing nu dipiara ku aing mah moal eleh anjing ku anjing-anjing lain. Ari si anjing, aing teh lieur anjing. Mana nu anjing, mana nu maneh anjing. Anjing teh geus ah tong ngomongkeun deui masalah anjing. Eh anjing rek ka mana ka dieu lah anjing. Rek neangan anjing nu model sia anjing. Eh si anjing. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya cangegan. Cangegan hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, cangegan. Cerita ngeunah dan segar. Tah, gitu Kang. Ya. Eh, hilap Kang, ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Udin, Udin. Naon? Urang karek lalajo film Cina, Udin. Naon gitu? Urang boga bahasa Cina anyar ayeuna mah. Naon tah? Mun leupeut eusi daging bahasa Cinana naon cing? Naon nya? Taluk atuh? Bacang. Oh, bener. Oh, ayeuna urang ngeunah. Oh, mana ge bisa, Din? Bisa. Naon? Bagian anu paling telas dina kalapa naon? Pan puguh urang teh karek ti Cina. Naon? Nya, batak atuh. Bener. Saha si Ici? Tah, lamun anu teu ngagaduhan buuk siga bapa maneh, Din. Tong kitu ka bapa urang teh atuh. Heuh, bahasa Cinana naon? Oh, maneh mah botak atuh. Maneh pinter Edi. Ah, sok ieu sakali deui ya. Kumaha urang heula? Nya sok. Lamun maneh bahasa Cinana naon, Din? Anjeun. Lain. Naon atuh? Bo, loho. Ah, iki mah. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Eh, bentar ya. Halo Pak Lurah. Ali, ya? Tolong catat pidato saya buat besok. Oh, iya iya Pak, iya Pak. Siap, Li? Sini, sini, sini. Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke Pak, oke Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelfon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Ya Pak, beres. Akhirnya. Hah? Li, iya iya Pak. Yang tadi nggak jadi Li. Ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya cangegan. Cangegan hese dahar. Lepat Kang, Carita ngeunah dan segar. Ya, cangekan. Carita ngeunah dan segar. Tah, itu Kang. Ya. Eh, hilap Kang. Ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Ece, Ece, kadieu maneh. Naon, Din? Kan kamari maneh bisanya. Heeh. Urang kamari diajar heula da. Naon, Din, sok atuh urang kurang dijawab ayeuna. Amun gaplok di udah bahasa Cinana naon gaplok? Gaplok teh naon nya, Din? Talung lah. Talung geus tahu sok atuh naon. Cabuk sia. Ih, gitu. Lamun tong dibuka bau naon tadi? Apa eta mah? Naon? Calangap. Tiga bingin si Udin. Lamun budak leutik karek bisa ngomong naon cing, Din, bahasa Cinana. Capetang lah. Ah, si Udin pintar. Sok kurangan ayeuna. Sok biwir anu gemes gemesin. Ah, kawas urang nya, Din. Maneh? Camul. Ngacai we gawe teh, Cing. Eh, lamun ngacai kan bawa dahdir tadi. Nya naon? Bahasa Cinana naon, Cing? Apaan can mandi maneh mah? Lamun dulurna toke, Din, bahasa Cinana naon, Din? Apa nya? Naon? Ya dina leungeun urang. Naon, Din? Kecap. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Eh, bentar ya. Halo Pak Lurah. Ali, ya? Tolong catat pidato saya buat besok. Oh, iya iya Pak, iya Pak. Siap, Li? Sini, sini, sini. Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke Pak, oke Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelfon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Iya Pak, beres. Akhirnya. Hah? Li, Iya iya Pak. Yang tadi nggak jadi, Li. Ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya cangegan. Cangegan hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, cangegan. Carita ngeunah dan segar. Tah, itu Kang. Ya. Eh, hilap Kang. Ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Udin, Udin. Naon? Tes apa? Diajar bahasa Cina. Bisa urang ge ayeuna mah lah. Sok. Naon lamun bahasa Cina na parab embe, Din? Parab embe? Heeh. Dijawab ieu teh? Henteu, dibaledokeun. Nya sok atuh dibaledokeun tah. Cangkang cao. Bener nya? Namanya pintar Udin eh. Ayeuna urang ngeunah. Sok. Sok ayeuna urang ieu tah anu melit, anu mendit siga di dinya. Urang mah teu pedit tapi urang nyaho bahasa Cinana. Naon? Cap jahe. Bener euy. Ayeuna pabrik sepatu naon sok? Cibatuyut. Oh, eta mah aing bahasa Cina. Cibatuyut. Kok anu belegug sia di dinya? Maneh nu belegug mah pan bahasa Cinana teh Cilepeng. Kepanggih euy. Ai tai panon atawa belek tah. Ha. Hanya. Cilek. Tadi urangeun. Naon? Cai kotor heuh. Di sisi jalan ari tos hujan ageng bahasa Cinana naon? Apa ti maneh mandi apa aing oge tah Cileunca? Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Eh, bentar ya. Halo Pak Lurah. Ali, ya? Tolong catat pidato saya buat besok. Oh, iya iya Pak, iya Pak. Siap, Li? Sini, sini, sini. Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke Pak, oke Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelfon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Iya Pak. Beres. Akhirnya. Hah. Li, Iya, Pak. Yang tadi nggak jadi, Li. Ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya Cangegan. Cangegan hese dahar. Lepat, Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegan. Cerita ngeunah dan segar. Nah, itu, Kang. Ya. Eh, hilap, Kang. Ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Cici. Why? Maneh sok bahasa Cina wae. Cing, Eta teh cing cirining orang tunduh heuay. Oh, bener tunduh heuay euy maneh bisaan euy. Sok ari ari molohok bari ngacai naon? Ho cai. Ari ari akar nu bisa didahar? Hui. Ih, bener euy maneh lain sampe, lain sampe, lain hui. Oh, sok maneheun atuh urang. Lamun leutik keneh geus kawin keur gering salesma. Tah, ngaranna bahasa Cinana naon cing? Siga maneh saeutik aya ololeho keluar. Lamun utah bahasa Cinana naon, Din? Ongkek. Tah, anu siga maneh pikakeuheuleun bahasa Cinana naon tah? Naonnya nu siga urang PK ente urang mah teh PK. Maneh pikakeuheuleun bahasa Cinana mah mun maneh teh heueuh. Ontohon. Maneh mah sok ayeuna binatang di nu Arab tapi di bahasa Cinakeun. Onta. Nah, nya. Eusina eusi eusina di tika hoyong naon. Sangcut. Badag. Oh, ayeuna hiji deui ya. Naon atuh ding loba-loba teuing. Kan aya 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 maungnya apa? Sa adina maung. Kan adina maung. Bahasa Cina na naon? Adina maung mun teu naon? Taluk lah. Taluk naon, Din? Ucing. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Bentar ya. Halo, Pak Lurah. Ali, ya? Tolong catat pidato saya buat besok. Oh, iya, Pak. Iya, Pak. Siap, Li? Sini, sini, sini. Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke, Pak. Oke, Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelfon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi, Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Ya, Pak. Beres. Akhirnya. Li, Iya, Pak. Yang tadi nggak jadi, Li. Ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya Cangegan. Cangegan hese dahar. Lepat, Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegan. Cerita ngeunah dan segar. Nah, itu, Kang. Ya. Eh, hilap, Kang. Ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Sok barudak kaparayun saurang-saurang sebatkeun lembur ti mana, hobina naon, oge nami ibu sareng rama hidep. Sok, Amin. Nami abdi Amin, lembur abdi aman, ibu abdi Umun, bapak abdi Emen. Pindah. Sok, ayeuna giliran kamu sayang, Udin anu kasep, sok mangga. Ah, nami abdi Udin Ujang, lembur abdi di ujung, ibu abdi Ajeng, bapak abdi loba pisan. Naha ari ngaran bapak bet aneh loba pisan? Sumuhun, Bu Guru, puguh we bingung da unggal wengi Bapak Udin teh gentos-gentos we. Tadi wengi wae geus gentos deui. Malihan nu ngantosan di luar ge seueur. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Bentar ya. Halo, Pak Lurah. Ali, ya? Tolong catat pidato saya buat besok. Oh, iya, Pak. Iya, Pak. Siap, Li? Sini, sini, sini. Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke, Pak. Oke, Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelfon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contoh. Contohnya, pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi, Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Iya, Pak. Beres. Ah, akhirnya. Hah. Li, Iya, Pak. Yang tadi nggak jadi, Li. Ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Cangegang hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegar. Cerita ngeunah dan segar. Nah, itu Kang. Ya. Hilap Kang, ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Bedana awewe jeung lalaki. Awewe dek asup ka mobil nu geus pinuh ku lalaki. Cek lalaki. Wios Neng, mangga we lebet. Masih cekap, komo upami di pangku mah. Mangga, mangga. Lalaki dek asup ka mobil nu geus pinuh awewe. Cek awewe. Ngeunah wae dek neang kasempatan dina kasempitannya. Awewe ngagawean pagawean lalaki. Cek lalaki. Emansipasi ngaranna. Lalaki ngagawean pagawean awewe. Cek awewe. Wayahna we di Indonesia neang gawe hese tong pilih-pilih lah. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Bentar ya. Halo Pak Lurah. Ali, ya? Tolong catat pidato saya buat besok. Oh iya Pak, iya Pak. Siap, Li? Sini, sini, sini. Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke Pak, oke Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelfon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Iya Pak. Beres. Ah, akhirnya. Hah. Li, Iya Pak. Yang tadi nggak jadi, Li. Ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Cangegang hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegar. Cerita ngeunah dan segar. Nah, itu Kang. Ya. Hilap Kang, ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Bedana awewe jeung lalaki. Awewe nyicikeun cai ka lalakina. Cek lalaki, calon istri idaman pasti eta mah. Lalaki nyicikeun cai ka awewena, cek awewe. Isti, ikatan suami takut istri. Awewe geulis, beunghar, bager, geus mateng, jeung masih nyorangan. Cek lalaki, lamun teu perfeksionis, pasti keur nungguan pisalakian anu pas. Lalaki nu kasep, beunghar, bager, geus mateng, jeung masih nyorangan. Cek awewe, lamun teu impoten pasti homo. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Bentar ya. Halo Pak Lurah. Ali, ya? Tolong catat pidato saya buat besok. Oh iya Pak, iya Pak. Siap, Li? Sini, sini, sini. Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke Pak, oke Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelfon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Iya Pak. Beres. Ah, akhirnya. Hah. Li, Iya Pak. Yang tadi nggak jadi, Li. Ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Cangegang hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegar. Cerita ngeunah dan segar. Nah, itu Kang. Ya. Eh, hilap Kang. Ada yang lupa. Apa lagi? Dari Telkomsel. Ya. Kunaon Bu? Ngurang kali teh nangis wae teu eureun-eureun. Ih hoyong nyusu puguh anjang. Atuh pasihan weh Bu. Eta puguh pan aya tulisan dina kaca tidak boleh mengeluarkan anggota badan. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Eh, bentar ya. Halo Pak Lurah. Ali, ya? Tolong catat pidato saya buat besok. Oh, iya Pak, iya Pak. Siap, Li? Sini, sini, sini. Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke Pak, oke Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelfon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Ya Pak, beres. Akhirnya. Li, Iya Pak. Yang tadi nggak jadi Li, ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Cangegang hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegar. Carita ngeunah dan segar. Tah, itu Kang. Ya. Eh, hilap Kang. Ada yang lupa. Apa lagi? Dari Telkomsel. Ya. Kuring mah ngeunah keneh bareto, basa dijajah ku Walanda euy. Nah, sok aneh si Nini mah. Batur mah nepi kagugur di medan perang, melaan kemerdekaan. Ari Nini hayang dijajah deui. Ah, pokona mah ngenahan keneh zaman Walanda Nini mah. Nya kunaon atuh Ni? Ayeuna mah Nini geus teu bisa ngadahar jengkol jeung sapi. Teu jiga bareto pas dijajah Walanda. Ya iyalah Ni, masa ya iya dong. Ah, bulan aja Jamilah, bukan Jami dong. Ah, si Nini mah sok pikaresepeun. Pantes we teu bisa oge. Da ayeuna mah waos alias huntuna geus tinggal tunggulna hungkul. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Eh, bentar ya. Halo Pak Lurah. Ali, ya? Tolong catat pidato saya buat besok. Oh, iya Pak, iya Pak. Siap, Li? Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke Pak, oke Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelfon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Ya Pak, beres. Akhirnya. Li, Iya Pak. Yang tadi nggak jadi Li, ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Cangegang hese dahar. Lepat Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegar. Carita ngeunah dan segar. Tah, itu Kang. Ya. Eh, hilap Kang. Ada yang lupa. Apa lagi? Dari Telkomsel. Ya. Tah mah, mama kan kakara naik kapalnya. Kade ah bisi mabok. Moal atuh Pah, ari mamah mah hayang ningali ti luhur eta jelema sagede kumaha nya di handap. Nya leutik atuh, sok we engke mun geus ngapungna kapalna nya tingali. Apa? Tuh tingali jelema meni lucu. Laleutik kitu kawas sireum, Pak. Ah, tong kitu ah isin. Eta mah sireum beneran dina kaca. Kapalna ge can ngapung ai emak. Dari Telkomsel. Hei sob, lagi pada ngumpul nih. Eh, bentar ya. Halo Pak Lurah. Ali, ya? Tolong catat pidato saya buat besok. Oh, iya Pak, iya Pak. Siap, Li? Saudara-saudara sekalian, buanglah sampah pada tempatnya. Jadikan halaman Anda apotek hidup. Jangan lupa sikat gigi, cuci kaki sebelum tidur. Oke Pak, oke Pak. Penting gak penting, ngomong aja terus. Pakai kartu AS cuma 1.000 bisa nelfon lama. Pagi, siang, malam tetap murah. Tekan tanda pagar angka 1 diikuti nomor tujuan. Contohnya pagar 10852 sekian sekian. Ada lagi, Pak? Bayar iuran sampah tepat waktu. Niscaya kita akan jadi warga negara yang baik. Demikian dan terima kasih. Iya, Pak. Beres. Akhirnya. Hah? Li, Iya, Pak. Yang tadi nggak jadi, Li. Ganti lagi. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Cangegang hese dahar. Lepat, Kang, carita ngeunah dan segar. Ya, Cangegar. Cerita ngeunah dan segar. Nah, itu, Kang. Ya. Hilap, Kang. Ada yang lupa. Apalagi? Dari Telkomsel. Ya. Neng, kanyaah engkang maka Neng teh moal aya bandinganna. Ah, mah nya, Kang. Bener. Naon buktina? Kieu tah buktos namanya upami bade masihan artos atanapi naon we karaos teh sok teu walehnya ah teh. Dari Telkomsel.